Kudu ditukung pendek itu ibunya. Pang doang lelaki, ha? Pang rada doang jawara. Jadi tina nendang na, tina nyepak na kan. Tagging si uak deh ke salon, ha? Duit lah, iya dah, wah, maya, hai. Ke salon. Duit kuari mga golontor teh cek indung si kilat teh manjan status. Duit kuari mga golontor luang cai nah dibalanjakeun isuk-isuk nu beureum cenah. Barang saeutik nu hejo cenah. Murid cenah anu kieu cenah nu ungu. Penting beak cenah ge. Anu heueunya. Ieu tadi kan 100 nya. Dibalanjakeun. Ya sasakieu. 100 teh sapoe. Iya kuarik beli tisu, iya banyak kan tisu kan. Tah si tisu teh kemarin ya. Engke iya jam beli bakso aja. Engke rada penting kan lapar. Suke-suk awal ya, jang sekolah anak. Aduh, kerik buai. Jangan duit hara rese nya. Balanja ngelpoe kudu nya, aing liur. Aing dikawin pemisahan aing baheula oga. Bego. Kuari mah karasa. Aing mah lumak di candu. Di bare ruko, aing bare mobil, aing bare sawah, aing oga, aing jarek di candung. Kuari mah aing ngarasa susah mah. Bego aing baheulanya. Kenapa pengen jadi cokot? Minta mah aing usaha eta sampoe ngantongan, mun 5 juta mah nya kitulah mun usaha aing tadinya lah, yang geus melebar. Selain rejeki mah hese naon ge nya. Hese teh. Coba. Aing. Kudu nangan injumun deui. Terus kudu nangan injumun. Luhain clear kayaknya menghirup mah kudu di desa cenah ge si dedi ge di desa mah tega beleg duit bisa mundur daun sampe mundur pengek eta ge mun urang melak gitu ge nu batur tetep bae ana nyebunkeun mangga cenah syukur bukan naon paling. Gara kajian ima, aing di bule itu kan. Ih, aing si loreng dulu ge, neang ada harus meren. Setin bayi di sana, ayo didinya ke kosoi, bari dia ngebul, aduh. Aing kekana cengek aing, ya tadi dinya teh ngebul. Loreng, loreng sini dong, mau dikasih makan gak? Hei, hus, mau dikasih makan? Mau, makan sama apa? Sama pindang tongkol sama asin peda? Mau pilih yang mana? Ikan peda? Ikan tongkol? Ikan tongkol mau belum.